Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pamirsa, alhamdulillah dina dangat ayeuna simkuring tiasa nempangan di pamirsa dina acara anu maneh saban wayah kieu nyaeta midangkeun dongeng Sunda. Urang neraskeun judulna nyaeta Kapincut ku Bandar Buntut bagian ka-14. Ieu anu nganggitna nyaeta Ki Masram. Sumangga supados teu nyangkolong teuing kana waktos wilujeng ngadangukeun. Sanes ari akang mamani asara reuwas kasumpingan ku aji teh. Mangga gera carioskeun bade aya kapriyogian naon ieu teh. Nuhun pisan abi enggal-enggal ditaros ku akang kieu garakang sapertos nu parantos ka uninga Eti sareng Herman teh tos tundangan mali salamatan nikahna oge mungkantun 13 dinten deui. Ieu mah sanes rusiah deui sadayana oge tos pada terang. Sumuhun lajengna kumaha Bapa Samad bari unggut-unggutan ku ayana kitu abdi kalintang bingahna margi jelas abdi teh bakal gaduh mantu nanging ayeuna abdi rada rumegag ari margi kamari tos aya kajantenan anu teu disangka-sangka pisan. Nepi kadinya reg heula Haji Ahmad eureun nyaritana ret neuteup ka Herman nu diteuteub jongjon ngeluk tungkul teu lemek teu nyarek. Cobi terangkeun kajantenan naon nah Herman teh tos ngalakukeun kasalahan Bapa Samad semunu rewas. Leres nanging kutu oge punten wae sanes abdi bade ngabaruntakeun dongkap ka dieu mung bade ngalereskeun supados ulah aya kakaliruan ari carios nama kieu Kang. Kamari teh Eti ka kota bade meser wedak ari wih jol segruk nangis. Atuh ku abdi teh enggal ditaros nyaeta wakca cenah pendak sareng Herman nuju ngabonceng istri nu sanes. Kaleresan wae estu nu dicacandak ku Herman teh pun adik putrana pun paman. Ku abdi oge atos dibujang ka pun paman. Leres wae pun adik oge ngangken saurna dumeh teu terang yen Herman teh picerogion Eti. Tah kumargi dibujang ka dieu teh abdi hoyong nyuhunkeun kategasan ti Herman. Nah bade kumaha kanggo saterasna teh ceuk Haji Ahmad bari ret deui ka Herman. Gebeg Bapa Samad ngagebeg ngadenge beja kitu teh. Hatena nyelok ambek ka anak sorangan teu nyangka anakna bakal ngabogaan kalakuan anu sarupa kitu. Paingan sore indit wae boro tara dicarek da sugan teh cenah indit kaneng Eti ari ayeuna kieu kajadianana puguh saha pikoloteunana nu moal ambak. Ret Bapa Samad ngareret ka anakna lila Herman diteuteub pok wae ditanya. Herman, nya maneh teh geus nyieun kitu peta? Nya maneh teh geus ngababonceng awewe sejen? Pok jawab nu bener. Ditanya kitu teh Herman teh gancang ngajawab manehna ngahulang bingung nanyakeun kumaha daerah sieun wirang ari rek mungkir daya saksi tur aya neng Eti pisan ret wae ka bapana ret ka neng Eti rei beungeutna jadi beureum awak oge ngadegdeg. Teu sangka abdi mah Kang Herman dugi katega kitu. Paingan teu aya sumping atuh Kang Herman teh neng Eti kakara milu nyarita. Nya cep Herman beteu sangka teuing bade kumaha wae atuh cep Herman teh. Ceuk Bu Haji bari rada jebi dikitukeun teh Herman angot beuki ngahulang era kabina-bina wirang lain lumayan dosana kanyahoan tur diomongkeun pisan hareupeun nu jadi bapana. Bapa Samad oge jadi ngageremet geregeteun mun kongang hayang nyarekan ka Herman teh lak-lak dasar ngan bae ngaragangan da teu pihadieun ari kudu nyarekan hareupeun tamu pisan mah. Herman, kunaon atuh maneh teh bet kitu kalakuan? Nyaan maneh mah teu boga pikiranan teh. Teu boga pikiranana teh. Tah ayeuna kumaha? Nah maneh teh moal ngajawab? Tanya Bapa Samad. Bapak, Ibu, abdi rumaos lepat nanging sanes maksad menggatkeun ka Eti. Abdi tengah haja bade nganyerikeun upami dipercanten mah kenal sareng Ratna teh nembe 2 dinten harita oge abdi teh kapaksa nganter ka Ratna
daratna keke hoyong ka kota diantar ku abdi tembal Herman rek mindingan kasalahanana ku alasan Ratna nu memaksa ngajakan ulin ka kota. Sanajan bener lain kahayang lain niat maneh tetep salah. Dalamun bener mah metak naon mun teu daek piraku itu oge rek maksa ngababedol mah. Salah Herman, maneh teh salah ceuk Bapak Samad. Leres Kang, sakedah nama Herman teh kitu. Ieu mah bet mani atoh pedah ngabonceng nu donto. Lat poho kapi pamajikaneun. Ceuk Bu Haji nyaritana mimitik kasar atuh Haji Ahmad ngaranjug. Gancang Ibu Haji ditoel bari diharewosan dicarek nyieun kasar. Tenang Bu, tenang ulah nafsu. Atuh jab Ibu Haji oge jempe deui. Herman, kunaon atuh maneh teh bet nepi ka reurejengan jeung awewe sejen. Asa ku teu kaharti pisan pikeun bapa mah. 2 minggu deui rek kawin nepi ka cul ngantep teu puguh. Kalah kahayoh ngabobonceng nu sejen. Kitu we meureun nya unggal sore indi teh. Panyana teh nyawe kaneng Eti. Bet kacida teuing maneh mah man. Rumaos we Pak, abdi teh lepat. Bapak Ibu, abdi nyuhunkeun dihapunten. Ti ayeuna mah abdi moal bade deui milampah kalakuan anu sapertos kitu. Herman bari netep ka Haji Ahmad jeung Ibu Haji. Ari keur Bapak jeung Ibu mah pasti ngahampura. Ngan mun dipikir mah Herman teh salah mun menta dihampura ka Bapak teh. Ari sabab Bapak mah teu ngarasa dicilakakeun, teu ngarasa dinyerikeun. Lamun rek menta dihampura mah kudu ka Eti. Jawab Haji Ahmad. Teu sangka akang mah ngawirangkeun pisan Herman teh. Punten we ayi, akang mah teu terang naon-naon. Leres unggal sonten ge manehna teh mios. Sugan teh leres we ka ditu. Bapak Samad meuni siga nu eraeun pisan ku Haji Ahmad teh. Urang mah da sifatna sepuh. Leres ari anak mah anak. Mung teu terang ari kana kituna mah. Sanes kitu Kang. Ibu Haji siga nu nyindiran atuh rep paroman Bapak Samad jadi beureum tayohna wae eraeun. Tah ayeuna mah kieu urang bereskeun we kumaha sakedahna supados beres raos. Ulah aya kuciwana Haji Ahmad mutuskeun. Mangga teh teuing teu langkung aji kanggo akang mah ngiringan bae. Ayeuna urang taros pada jenisna da sanaos tos aya kajadian kieu oge. Ari urang mah tetep teu tiasa nyarek, teu tiasa nitah perkawis Ratna ku abdi tos dibereskeun kamari. Kumaha saur pihak Ratna teh? Tanya Bapak Samad. Pihak Ratna mah teu kua teu kieu anjeunna ngarumaoskeun. Leres anjeunna teh teu acan terangeun ka Herman. Da upami tos terangeun mah cenah moal bade ngebengkahkeun sareng anjeunna oge teu kaabotan upami teras pegat sareng Herman teh. Mung sanes pegat hubungan sagalana, ari hubungan kulawarga mah kedah biasa we da sami keneh sareng saderek. Ayeuna mah urang taros jenisna. Nah bade kumaha ari urang mah sifatna sepuh. Nyaluyuan wae pangintennya Kang. Tanya Haji Ahmad. Laras manggawe eta mah teu langkung aji. Akang mung nyaksian sareng nya tujuan Bapak Samad harita ka Haji Ahmad jab sakedapan jempe. Herman ngalaper bingung kudu kumaha nya ngajawab mun ditanya ku Haji Ahmad menggatkeun era. Da kaciri pisan meureun dosana teh ari neruskeun ngajadikeun sarua bingungna sabab sok sieun teu jujur rumah tanggana jeung ongkoh duitna rada kurang aya oge ladang setoran. Ari ladang setoran teh can jadi milik manehna dan mun aya nu keuna gede mah meureun kabobolan malah bisa duit sorangan malik ludes. Leng Herman ngahulang pikir muter terus mani ulang. Keun bae aing mah kumaha Eti. Mun Eti ngajadikeun aing ge nurut. Moal bisa kari kumaha engke. Tapi ari kahayang mah Eti teh ngabedokeun ambeh aing tenang moal ria teuing kawas ayeuna. Kitu ceuk geurentesna teh Herman manehna mah ngarep-ngarep sangka Neng Eti ngabedokeun. Teu lila pok Haji Ahmad malik ka Neng Eti pokna teh. Ayeuna Bapak rek nanya heula awewena cing kumaha pamaksudan Eti teh. Pok tong asa-asa atawa era-era mung pengkasaksian ku sararea. Dari Bapak mah teu bisa nyarek teu bisa nitah.
Ditanya kitu teh Neng Eti tegancang-gancang ngajawab, manehna oge sarua bingung rek ngajadikeun kumaha. Da geus meunang kateuneunahan ari ngebedogkeun da puguh gede duriat, tapi akhirna mah Neng Eti eleh deet manehna kapaksa ngajadikeun. Keun we cenah nyeri hate saeutik mah asal kalaksanakeun. Bapak, kanggo abdi mah teu aya hate awon, sanaos leres Kang Herman tos nganyerikeun oge. Ku abdi dihapunten, sawios nu atos mah teu kedah diguar deui. Mung abdi aya pamundut nyaeta supados Kang Herman, ulah midamel deui pamodelan nu matak nganyerikeun ke ka abdina. Kang Herman kedah tetep satia ka abdi, ceuk Neng Eti semu-semu nu era. Oh, jadi Eti teh ngahampura ka Herman? Ibu Haji bari neuteup ka anakna. Leres, Bu. Tah ayeuna urang taros pamegetna. Kumaha cep Herman teh? Nah sanggem ngajalankeun kahoyong Eti kitu teh. Mangga geura jawab, ulah ngaraos asa-asa. Upami teh mah teu sanggem, sebatkeun sajelasna, ulah dugi kariweuh deui engkena. Tanya Haji Ahmad. Tuh geuning man, ari Neng Eti mah sakitu satiana. Ngan tinggal maneh nu bener, nu jujur, tuhu kana kawajiban, Bapak Samad atoheun. Sabalikna Herman mah ngadengen Neng Eti ngajadikeun tur ngahampura teh hatena rada ngagebeg, sabab geus kitu mah manehna teu meunang henteu kudu daek kawin, sedang nu dipake ka hariwang teh eueuh deui ngan perkara biaya. Lila manehna ngahulang mikir-mikir, akhirna mah manehna teu bisa nolak, kapaksa ngajawab rek nya tujuan. Eti, akang teh kacida bungahna. Rehna Eti parantos kersa ngahapunten kana kalepatan akang. Ayeuna akang sadar kalakuan akang nu kamari teh kacida salahna. Ti ayeuna akang bade satia, bade tuhu kana kawajiban-kawajiban nu diwajibkeun dina enggoning laki rabi. Nya muga-muga wae Pangeran Nang Tayungan ngabulkeun kana pamaksudan urang. Teu hilap ka Pak Haji sareng Ibu Haji. Abdi oge ngahaturkeun samudaya kalepatan. Mugi wae Bapak miwah Ibu ngahapunten, ceuk Herman bari marah may, padahal ari hate mah ting sareblak hariwang keur kahareupna. Syukur atuh ari hidap boga pikiran kitu mah. Bapak oge milu atoh, Bapak Samad nembungkeun kagumbiraanana. Nya kitu teh cep Herman, ari ibu mah teu waleh rewel. Titik we ulah dugi ka aya deui kajantenan nu sarupi kieu. Ibu Haji harita mairan. Sumuhun, mangga ku abdi bade diperhatoskeun pisan, Bu. Rupina da priyogi mah mung sakitu, ceuk Haji Ahmad teu kebat sabab kaburu ditempas manten ku Bapak Samad. Sawios atuh ulah enggal-enggalan teuing mulih. Keur nembean tehnya ngaleueut heula gara eta cai bilih ka bujang tiis. Mangga, cek Ibu Haji jeung Pak Haji menimeh bareng. Geus kitu mah dar wae ngobrol ngarel ngidur rupa-rupa nu diomongkeun, malah Herman jeung Neng Eti ge biasa deui daek sura seuri. Keur kitu Haji Ahmad kabeneran ngareret kana luhur bupet, ari breh teh katempo aya kertas kode. Pangangguran ku Haji Ahmad teh terus dicokot di alak ilik. Nempok kitu mah gebeg Herman jeung Bapak Samad ngagebeg dadak-dadakan paroman nu sakitu marah maina teh jadi ngariwet. Kertas naon ieu teh cep? Sanes kode teh ari nu kieu teh? Sumuhun, eta panginten barudak, tembal Herman gempeur. Aya nu sok pasang kitu di dieu teh. Haji Ahmad nanya deui terus kertas kode teh bari dibaca. Panglima menari-nari dilihat oleh penjahat. Naon ieu teh geuning kieu kodena teh? Aya panglima menari-nari sagala. Cek Bu Haji milu nanya bari neuteub ka Herman. Duh kanya akang matara pangangguran kuda kode nembe aya tatamu bet nyandak nu kieu dasar we atuh, jawab Bapak Samad. Eueuh, nanaon ari ieu parungkal-paringkal kieu? Kodena meureun ieu teh nya 18 dikurung. Satona sarupi hayam, meni rame kieu. Naonnya hasilna ieu teh? Teu kaharti pisan ku ibu mah. Bu Haji bari ret deui ka Herman. Manawi Bu, abdi oge teu terang, tembal Herman beuki gempeur wae katempona teh. Ari ieu panglima teh naon?
Kacida teuing nyari kode Bapak Panglima bet dibabawa cek Haji Ahmad harita. Panglima serang penjahat geningnya tiasa anu ngadamel kode nawe nya ieu mah upami resok jitu mah tembal neng eti Mairan. Da babale dogan meureun mun bener ge tukang kode baleunghar merenang wae unggal minggu da cek bapa mah kalah ngalieur-lieur wungkul mun kitu sanomor jelas nya percaya we jawab Haji Ahmad bari seri. Iya teh dipeser kode teh Bu Haji Mairan. Sumohon Bu dipeser cek Herman nganyakeun salambar sabaraha salambarna teh. Tetang tos Bu aya nu 100 aya nu 1000 pisan ari ka dieu ti Jawa Tengah mah. Kutan mahal atuhnya be mending jadi tukang kode atuh Pak Haji. Nya tapi gede dorakana tukang kode mah dinten teu oge manehna kasebut ikut campur kana perjudian. Unggal minggu ngajualan kode dibeli ku pecandu buntut dipecahkeun da eta we geuning nepi ka aya nu sapeting jeput dur nepi ka subuh. Apaan eta teh geus ngaganggu saleuheung bari jeung menang aya keur buruh tunduh. Eta lamun geus molos panu pasang teh ku kulutus majarkeun teh kode jongklok kop cenah tetelo lebok tah tukang kode. Nya eta atuh ari dina perjudian mah taya mendingna sanajan menang unggal minggu oge taya buktina taya mangpaatna nu sidik matak ruksak matak sangsara balangsak tapi ku kituna keun bae. Duka kumaha Kang abdi mah ngewa pisan kana buntut-buntut teh barudak leutik tos dagang buntut cul kana sakola kana pausahaan sejen jadi mogok. Da eta nu salah mah bandar-bandarna mawa kana jalan salah mita sangsara ka masyarakat. Dalamun bandarna areureun mah piraku deui nu sok parasang teh rek terus-terusan kaedanan di mana-mana tuda Kang masalah buntut teh. Tukang dagang di pasar ge ayeuna mah jadi cul kana dagangan pindah kana buntut majarkeun teh ngarah bati tina dagang mah lila mending tina buntut 10 perak oge jadi 600 gerawe ayeuna mah kana sagala masalah jadi rada mogok kahalangan ku buntut. Damun kongang mah ka bandar teh hayang nyarekan cek Haji Ahmad harita panjang lebar. Atuh Herman jeung Bapak Samad ngahulang barang ngadenge kitu teh sahanteuna hate jadi teu ngeunah asa disindiran tapi teu ieu bisa kumaha rek ngomong ge moal aya gunana. Kamari ge Pak Haji di situ aksan teh ribut aya agen kabur cek agen mah cenah bandarna teu mayar da bandar ti Cijerah pal 3 cenah mah laras kitu cep Herman di pal 3 teh aya bandar. Ibu Haji Mairan deui. Duka atuh Bu abdi mah kirang terang tia alit di dieu nanging tara campur gaul sapertos nu sanes ari kenal mah cekap ku kenal wungkul aya buntut teu kapincut teu kaparengkeun hoyong pasang da sieun trastuman. Waktos kamari oge aya anu ngawartosan nomor 84 teh teu dipasangan cek Herman bisa we ngomongna teh nyebutkeun teu naon padahal mah bandarna. Leres cep kedah kitu ulah pangangguran we kana buntut-buntut mah seueur contoh di ditu aya bandar beas ngawitanana mah pasang 10 20 nya kengeng. Ari kengeng teh betras nafsu pasang jadi 100 tidinya eleh wae angot beki panas apaan ayeuna dagangna bangkrut modal ledis dipasangkeun buntut. Tuh da nafsu pamaenan ieu Haji kengeng ku kengengna eleh ku elehna moal aya hasilna ti kapungkur oge teu aya tukang main nu beunghar aya senang ngan ukur mimingguan akhirna mah saep deui ku main cek Bapak Samad harita Mairan. Nya mugi-mugi we urang mah ulah kagoda ku buntut-buntutan teh. Oma cep Herman ibu mah titip ulah rek pangangguran pasang komo deui ayeuna bade rumah tangga misah anggur mah sing getol usaha keur bakal hirup duaan sareng keur bakal turunan urang kahareupna. Terus terang we ibu mah cua kanu sok pasang teh komo ka bandarna mah
da upami cep Herman pasang, wah dicarekan ku ibu mah keun wae kami nantu oge da sanes nyarek nyilakakeun ieu mah nyarek soteh keur kasalametan sareng keur katengtreman rumah tangga encep. Sanes kitu Kang Besan cek Bu Haji bari neuteup ka Bapa Samad nu ditetep ngan ukur mesem da bingung teh. Moal atuh Bu, jawab Herman. Kuraos teuing nya ngobrol teh teu terang tos sonten we nya. Kitu we atuh Kang, abdi teh sanes kirang sono. Cek Haji Ahmad pamitan rek balik. Tong enggal-enggalan teuing atuh Yi, ke gara urang taruang heula. Sawios cekap ieu da dirompok teu aya sasaha. Sok melang ayeuna mah ngantunkeun rompok lami-lami teh. Maklum ayeuna teh seueur tamu nu teu diondang. Jawab Haji Ahmad maksa rek balik akhirna mah jung carengkat samemeh turun kaburuan. Bu Haji nyarita heula ka Herman pokna. Enjing mah amengan ka ditu cep ulah miceun sapertos nu atos-atos. Insyaallah Bu, tembal Herman bari terus ngajajabkeun ka jalan celak Ibu Haji, Pak Haji jeung Neng Eti kana oplet dah ari rek kana beca mah kagok cenah kudu 2 becaeun. Herman ngahuleng neuteup nu mulang bari hate dugdeg ongkoh bunga tapi hariwang komo ngadenge basa pimitoheun mah nu sakitu peureusna kumaha mun manehna kaboker Rusia rek kumaha nya peta da ari pimitoheun mah jelas moal daekeun deui ngahampura komo ieu perkara buntut kacidap di pikangewana. Kari kumaha engke pokona aing kudu ngabulkeun heula ka hayangna nyaeta daek ngawin dina waktuna. Kitu cek garentes hate Herman bari sup deui ka imahna kasampak Bapa Samad diuk keneh dina kursi urutna tadi. Herman teu loba omong deui terus wae ngaberesan kertas-kertas nu tadi diasup-asupkeun kana laci. Ku Bapa Samad terus ditetep. Barang Herman geus beres pok wae ditanya, "Man, kumaha tah pangharapan maneh ayeuna?" Geuning kitu ka hayang Haji Ahmad teh. Teu kumaha Pak, nah make kudu bingung sagala pirage kawin ieu duit aya naon hesena, tembal Herman. Sidik eta mapan duit setoran, ari duit setoran mah acan jadi milik maneh. Damun aya nu meunang mah kudu dibayarkeun, leuheung keneh mun teu rugi. Kumaha mun rugi? Jeung deui ari perkara kawin mah Bapa oge teu jadi hariwang. Tadi perkara engke kahareupna. Meureun bieu kumaneh kasaksian yen pimitoheun maneh teh anti kana buntut sedang maneh jadi bandar. Mun maneh kanyahoan teh ku Bapa geus kabayangkeun pisan kumaha teuing ributna. Maneh era Bapa oge kababawa wirang tah eta nu dipikasieun teh, ceuk Bapa Samad bari neuteup ka anakna. Tenang we Pak, perkara eta mah kari kumaha engke, syukur-syukur oge kapanggih. Ambeh terus pepegatan deui, tempas Herman. Lain kitu man, dengekeun ku maneh jeung hartikeun atuh ulah sagala mawa wae karep sorangan euy. Ayeuna oge Bapa teh geus meunang wiwirang ku gara-gara maneh bobogohan deui jeung awewe sejen. Bapa kababawa wirang, maneh oge era nya. Ayeuna geus wirang piraku engke. Geus rumah tangga kudu narima deui wiwirang. Na dikamanakeun atuh beungeut urang teh euy. Nyaan man, maneh mah teu boga pikiranana teh di wiwirang ge siga nu tenang pisan, kandal kulit beungeut eueuh ka era pisan. Dengekeun ku maneh, man, ari kahayang Bapa mah lain kitu. Kahayang teh lamun maneh geus rumah tangga geus eureunan ulah rek terus ngabandar. Boga duit sesa anggur pake modal, dagang naon we nu sakirana mah tak payu tur aya batian. Da moal burung senang atuh maneh teh motor boga, pacagapan aya, jeung urang moal meunang deui wiwirang. Ari rek keukeuh ngabandar mah sanajan dibuni-buni ge tetep we awal akhir kudu kapanggih, tetep urang kudu nandangan deui wiwirang. Yeuh Bapa nu erana mah, Bapa nu wirangna mah, maneh mah bieu oge kalah cecengiran geuning. Waktosna kabujang see pamiarsa sakitu anu tiasa kapihatur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.